sabada beres nyarioskeun kawajiban dina maca Fatihah, ayeuna saterasna kantun pembahasan pasunatan dina maca Fatihah. Ari pasunatan dina maca Fatihah teh eta aya sababaraha hiji nya. Aya dugi ka 5 na. Nomor kahiji pasunatan dina maca Fatihah teh nyaeta memeh Fatihah sabada takbiratul ihram sunat maca doa iftitah anu sakumaha dicarioskeun dina kitab Al-Adhkar halaman 42. Doa iftitah teh seueur pisan jenisna nya, macam-macam doa iftitah dina syarah sabina seueur dia. Doa iftitah ngan di dieu mah nyandak dina anu aya dina Al-Adhkar halaman 42. Mana lafadzna teh Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatharas samawati wal arda hanifan muslimaw wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Teu kudu dilagukeun oge nya, anu penting maca doa iftitah kitu nya. Doa iftitah teh seueur nya aya oge nu dina wajah dua jihia lilladhi ayana tidinya ayana wange ini wajah dua jihia beda-beda ayo genung subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, ayana eta doa iftitah nate. Lamun maca doa iftitah anu bieu pihak dosenana teh ari Allah eta anu agung kalayan agung saestuna ari sadaya puji eta kagungan Allah barina anu seueur maha suci Allah dina waktu isuk-isuk sareng sore-sore sayaktosna abdi madepkeun badan abdi ka zat Allah anu parantos ngadabel langit sareng bumi barina anu condong tegesna tinggal tina agama anu batil kana anu bener tur pasrah tegesna turut kana parentah sareng larangan ari abdi eta sanes di antara jalma anu malusrik sayaktosna salat abdi ibadah abdi hirup abdi mawat abdi eta kagungan Allah anu mangeranan sadaya alam teu aya anu ngarencangan ka anjeuna kana hal eta abdi diparentah sareng ari abdi eta ti sawarehna jalma anu Islam kae tapi hartosanana anu bieunya tah. Maka dina doa iftitah teh sunat kitu. Sunatna doa iftitah teh nya eta dina salat fardu atawa salat sunat. Sunat eta teh nya. Oge sunat kangge imam makmum atawa anu munfarid kitu nya. Eta mah kasunatan dina doa iftitah. Kaya tuang bahas khusus kasunatan dina doa iftitah. Nembe dina pasunatan maca Fatihah teh samemehna kudu maca doa iftitah. Tadina doa iftitah ge aya kasunatanana. Cekapeula. Wallahu a'lam bissawab.